Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa ma'alama ba'du. Ila rotin Nabi Mustafa Sayyidina Muhammadin Rasulillah insyaallah alaihi wasallam wa ala alihi wa zawjihi wa dzurriyyatihi wa ali baitil kiram. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Wa ila rujami wani min al-anbiya wa mursalin wa sahabati wa tabi'in wa ulama ila milin wa fuqahi wa muhadisin wa qurra'i wa mufassirin wa ala imatil mujtahidin wa muqalim fidin wa ila ahli sufiyat wa muhaqiqin wa isanin ila yawmin isin Allahumma al-Fatihah. A'udhu billahi minas syaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Wa ila jami'il kubur minal muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat min masyariqil ardi ila maghribiha bariha wa bariha. Wa khususan arwahi abaina wa ummatina wa jadina wa jidatina wa liamaina wa amatina wa liabnaina wa banatina wa li masyayina wa li bukaina wa li asyatidina wa istadatina. Wa khususan ila mu'alih wa lakitab. Wa saya nabi kebantali. Qaddasa sirah. Ghafarallahu dzunuba wa ta'ala nafa'ana bilumi bidani wa lanjana bismi al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Wali asli maqasidina wali salamatina wali qodi hajatina wali subuti imanina wali sihati wa sibai madana wali salyabna ina wanatina wali masyaina wali kari wali tadi wa asatina. Wa usanil Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. La ilaha illallah. La maujuda illallah. La ilaha illallah. La ma'buda illallah. La ilaha illallah.
minallahi narjul gufran. Ya Rabbana ya Karim, ya Rabbana ya Rahim, antal jawadul halim, wa anta ni'mal mu'in. Amin ya Allah ya Rabbi. Salajengna para ibu, para bapak sadayana hormatan syukuring, urang sasarangan mugi syukur ka Allah Subhanahu wa taala. Anu parantos ngresakeun urang sadayana tiasa kapangaring dieu majelis. Anu mudah-mudahan tiasa janten wasilah ka urang sadayana karena keinginan karidoan ti Allah Subhanahu wa taala. Salawat mi wassalam mugi salaminan dibasurahkeun ka junjungan alam habibana wa nabiyana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Teila ba kulawargina ka para sahabatna, ka tetangga umat anu turut tumut kana ajaran mantenna. Mudah-mudahan kalabet urang sadayana amin ya Allah ya rabbal alamin. Satu acana pengen sekedap orang ngaduan di kalau setengahnya kalau orang sadayana tentu sedang ngaduan pirang-pirang pemaksadan baik duniawiah orang iya hari tagangnya kalau dan mandi oke pemaksadan kemasyarakatan mungkin ya kalau setengah sadayana dimudahkan digangguakan dina ngasilkan anak sinar jalan pisahnya tenana sinar mudah-mudahan dirugikan kalau dipemaksa bari ayat dina rida Allah Subhanahu wa taala. Kamu anu nuju terama, nuju sana kanggo amin, wa dede, sinarung dewi. Oke, anu sana sana, moga sana dayana, aranjana, dina selama nuju terdamangna di pasian kegiatan kata bahan Allah SWT. Sinarung mudah-mudahan yang gak ada damang di sepuluh biara bihari. Kamu ibu-ibu muslimat anu nuju di pesantren gotala nuju kandungan, gak sana ibu Wawat, ibu Opi, ibu Dedewati, ibu Dedeyati, di nyela oke ibu Yuni Nur oke anu sanisna mudah-mudahan mutangan dina selama maju kandungna dijaga diraksa ku Allah taala sehat anu ngandungna sehat anu dikandungna sinar mudah-mudahan di na waktu babarna sing musir bangsar salamatan babarna we salamatan anu dibabarkeun anak sinar mudah-mudahan dipasihan keturunan saleh salehah. Oke, kanggo putra putri kurang menuju telabu ilmi di mana wae telabuna bagi sakwana di pesantrenna di majlis taklimna di dunia. Oke, kelabat urang anu sami ni kurang dina panguasa mingonana tanda bagi sanesna mugia sedayana dilancarkeun dina bagi ilmuna digambilkeun dina bagi ilmuna tur dipasihan ilmu anu sareng bermanfaat mampat kau diri, oke mampat kau keluarga, tatangi oke mampat masyarakat misi misi mat pada umumnya, kamu anu tiasa ngajantankan ilmu orang kali orang sadayana jantan orang kali soleh solehah oke tiada jantan bakal kang orang sadayana ngarai kebagian dunia sinarang akhirat. Nah kanggo orang sadayana selaku sepuh tentu saja ngaduan kewajiban dan bakal keluarga ngabiayaan orang kali menuju telah ilmi. Mudah-mudahan kasabi tiar orang sadayana bahwa itu memburuna dagangna tanina badamana oke nusanesanesna dilemur tapi di penyebaran anu hal mubalah ta'ala mudah-mudahan dilancarkan, dimudahkan, digampilkan dan mudah-mudahan dipasihan diki anu seueur wastur barokah oge halalang taiba sina mudah-mudahan urang sadayana tiasa tasakurna nurugi nu dipasihkeun ku Allah ka urang sadayana ku cara urang tiasa nasyukur na jalan bika ridho ku mantena kanggo arwah ka urang sadayana berurang tupai ngantunkeun wabil sinu parantos awakapun dia tempat. Oke, guru-guru orang sedayana, sebuah orang sedayana, wargi orang yang pasti tiba dengan turgen. Mugi arahnya sedayana, ditampi iman Islamna, ditampi sari kenten kehayana, tur dihapunten, tidak sari kenten kalap hatanana. Oke, mudah-mudahan ditempatkan di tempat penuh rahmat Allah Subhanahu wa ta'ala. Al-Hadiniya, walikmati sholiyah. Ibarakatim Quran Al-Fatihah. A'udhu billahi minasyaitanirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin Ar-Rahmanir Rahim Maliki Yawmiddin Iyaka na'budu wa Iyaka nasta'in Ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Para bapak, para ibu sadayana, deresan urang teh masih di nanaon nya kamari teh.
anu batin teh nya, jihad batin. Anu tawakal, takwid eta keneh nya. Tawakal. Ngaitan di abimah iya nya ridon nya teh ridho. Oh iya ridon ini qauluhu ridho hari dawuhan musannif tanapi ulama ar-ridho tegasna lapan ridho huwa ari itu ridho teh gonil kolbi jembar namana benghar hati itunya kaya hati kabarnya bukannya sebut ayahnya kaya harta tapi kaya hati gonil kolbi bengharna hati jembar namana bima karena perkara atau napiku perkara kosama anu parang kusima anu parantos dibagikan. Jadi goniu kolbi bima kusima jembar namana ku perkara anu parantos dibagikan. Eta namina ridho. Pokoknya mana anu wae anu dipantos dipasihkan ke Allah dibagi-bagi ku si Allah. Eta teh disebutna teh ridho. Jadi jantan ridho teh nyaeta jembar mana ku perkara anu dibagikeun Gusti Allah. Jantan orang kedah emut, kedah terang bahwa sagarupi kahirupan urangnya, sagarupi ning kahirupan urang eta teh sadayana teh pembagian di Allah Ta'ala. Itu. Mangga bagi-bagina Allah teu sami gitu benten-benten sesuai sareng kaperiwian eta jalmi. Itu. Nah, jantan benten gening-gening benten gitu. Sabab Allah terang, langkung terang Gusti Allah sejauh mana, sebesar apa kebutuhan anu ku urang kedah karaih atawa nabi kedah katampi. Itu. Yang sekarang sesuai sarang wadah nu aya dina diri urang gitu. Janten naon didugikeun Gusti Allah dibagikeun Gusti Allah ka urang teh eta teh disesuaikeun sarang kemampuan urang nampi karena eta pembagian. Maka nalika urang dipasihan dibagi Gusti Allah saageung kieu teh nya. Ieu teh sesuai sarang kadar kemampuan urang nampi karena eta pembagian. Gitu. Lagi pami di emut kurang, ya mah. Hata napi di rawas-rawas kurang, hata napi di bade-bade kurang. Sok siun pami teh malang, ya, pembagian ti Allah dilangkungkeun ka urang. Urang teu tiasa naona, teu tiasa nampina kitu, hata napi teu tiasa mengsyukurina kitu. Mari syukur karena kanikmatan teh eta teh hal anu kacida sulitna. Teu tiasa teu naon, teu sadaya jami tiasa bersyukur karena nepi kanikmatan ti Allah, pembagian ti Allah Ta'ala, ridho ti Allah Ta'ala. Maka kasebat jami anu sae hebat itu nalika ta jami tiasa jembar manah ku naon anu dipasihkeun Gusti Allah. Waqala ulama u sareng parantos nyarios saha ulama para ulama ya. Ar-ridho teh tarku suhti ngantunkeun suhti ai suhti teh
menduk amok atau napi naon lamun urang teu nampi kana pembagian teh disebut teu naon ngagurutu mangkel itu nya nah, lamun urang dipasian ku batur hayang benten geuningan si eta mah bae meunang 50 urang mangan 10 tah rido teh ngantunkeun perasaan sapertos kitu ambek benduk keuheul mangkal ngagurutu wasuhtu ari si taun atuh suhtu teh tayu wasuhtu teh dikru goiri kodo illah tayu disebut diterangkeun deui ya kan tadi terido teh saru ulama teh nyata ngantunkeun suhtu ngai suhtu teh diterangkeun suhtu teh hai secara bahasa mah tadi suhtu teh ambek naon ngagurutu keuheul teh eta suhtu secara bahasa namun dia diterangkeun wasuhtu ari suhtu teh dikru goiri qada illahi taala bi annahu aula bihi waslahu bima la yatayaqqanu islahahu wa fasadahu ari suhtu teh ngagurutu teh amak tina qada Allah teh nyaeta dikru goiri qada illahi taala nyarioskeun kana nu lain kodok manehna ti Gusti Allah ku yen punya anggapan bahwa eta teh langkung pantes gitu langkung utami langkung maslahat pikeun dirina sareng teu di barengan ku kayakinan bahwa eta perkara teh bakal piruk sepi maslahatna napi piruk sakeunana ta eta. Ai suhtu teh kitu disebut suhtu teh. Nyarioskeun kana perkara anu lain janten milik manehna dengan anggapan bahwa manehna teh langkung pantes pikeun manehna nya eta perkara teh pantes pikeun manehna bari teu yakin bahwa eta teh napi maslahatna napi pimadaratkeun. Contoh-contoh dengar jelas disebut suhtu teh. Aya wargi tatangi kenging naon rezeki anu teu sesuai sareng urang, kayak urang. Atos nama lah kenging rezeki naon. Contoh kenging naon atuh nu contohna teh meser motor. Ah, meser motor. Contohna teh. Tah, nu disebut suhtu teh kieu. Wah, bae kudu nama motor teh eta teh. Pantesna mah saha jang urang eta teh. Kitu jang urang mun pantesna jang urang masalah kene jang urang cenah eta teh motor teh urang mah nya boga pagawean. Kaditu init ka dieu kurang pantesna ka motor jang urang eta mah naon tuh. Da gawean geus ukur ka sawah patepatah kudu motor urang makan geus lagi ka pasar. Puna mah urang cenah boga motor teh nu meunang motor teh urang. Berarti yakin orang teh na eta motor teh pi maslahat teh tapi henteu ka urang teh tadi sebutna teh naon suhtu nu kitu ngagurutu nu kitu teh jadi naon mik naon nyanyahoanan tina katangtosan Gusti Allah kadar Allah takdir Gusti Allah qada Gusti Allah seperti itu tadi sebut suhta ari rido mah moal aya kitu. Nalika batur kenging naon, kenging suatu, oh, eta rezeki manehanana urang mah. Teu kitu ngarido. Nalika komo hayang dibandingkeun manehna kenging motor urang mah syukur kenging sapeda, oh urang mah rido bagianana mung sapeda. Keun itu mah bagianana motor. Kitu. Eta rido namina. Lain kieu, kuna mah urang atuh motor manehna mah sapeda tah. Eta teh terido kitu. Atau napi lah leletik karena ngian. Nah hari urang nu gawe nang meunang 50.000 ai mana menu bukan sepuluh cicing 100.000. Itu padahal mah daun 44 sama urang nu kana 100.000 teh. Lain manehna. Itu maslahat kana ka urang. Bari teu urang teh apa bahwa 100.000 teh cik di urang bakal maslahat henteu gitu. Nah bakal masak ngapsadat. Gitu. Sabab teu terang lamun urang nyepeng eta nu 100.000 mungkin saja terus saya buat justru bakal diangge kamu karena awonan
justru diangge kaun naon atawa nepi terang bagi diangge kumaha kitu. Nah eta. Ta itu disebat suhta teh kitu jeung guru teh ya, lamun ridho mah teu aya kitu teh perasaan kitu kitu nya. Ka atas teh ka atas. Jadi ridho teh nyaeta naon ninggalkeun kana ngagurutu. Ya ninggalkeun kana ngagurutu atawa ninggalkeun kana nyarioskeun bahwa milik batur teh kuluna mah milik pantes milik urang. Bari urang teh yakin pimaslahatan teuna kitu. Terkadang masuk kitu nya terkadang nya aya perasaan seperti kitu nya. Nalika batur keng reji rus eta mah nya meus meunang muli deus muli eta deui urang teh kitu. Tanah pidina pada melan, lu saya tambah benar menang duit pada ramah itu duit. Orang tu apa? Kamu selatan kanan, kamu pesadatan anak etak nudi tangtokin kubah kubus Allah kanu sanes gitu. Dah mungkin way yang dibagikan kami divaksin kau orang justru kirang masalah, kirang masalah. Gitu. Tanya waruya Nau Ta'ala kola diriwayatkan an Nau Ta'ala sedang bisti Allah Ta'ala ini dina diskusi kola yang gak tahu bisti Allah Ta'ala man lam yardo bi kodoi walam yasbir alamat ala balai walam yaskur ala ni'ami ni'amai fayatahi droban siwa itu ser gusti Allah gitu awas kamu gusti Allah dikitukan nya hati-hati kamu gusti Allah dikitukan sing sajami man sing sajami lam yardo anu tengarawas rido nya tadi itu ya bi kodoi ke gusti Allah itu hayuh ngaguru tu wae hayuh weningan naon nyebutan rezeki batur nya hayuh nyebutan rezeki dibagikeun ka batur aing rezeki diserangan diku naon teu ditingali tajami nu kitu wae walam yasbir ala balai sareng jami anu teu sabar kana balai walam yaskur ala ni'amai sareng teu syukur kana kanikmatan-kanikmatan ti kami surat Gusti Allah fal yattahid robban siwaya tuh soklah pilarian atuh pangeran selain ti kami kumaha sedikit ke Gusti Allah lamun suruh Gusti lamun aya jami hek teu rido karena ditangtaskeun Gusti Allah teu sabar karena rupi balai dipasihkeun Gusti Allah teu kersa syukur karena rupi anu dipasihkeun Gusti Allah itu maka suruh Gusti Allah ditunung. Aing geus kitu mah geus atuh. Nalika dipasian kanantuan, ngaguru tu wae. Dipasian balai teu sabar, ya. Dipasihan kanikmatan teu syukuran. Geus atuh kitu mah geus, Jung. Payata hidroban siwas, Jung. Teangan. Pangeran salian ti kami, sok. Rek ngajadikeun pangeran saha kitu. Sah pangeran sahanya, pangeran sah nubakal masihan nikmat, pangeran sah nubakal masihan aina naon cobian, masih pangeran sah nu masihan katang tuh teh aya. Nalika dikitukeun mere kumaha urang? Geus teu tiasa kumahanya. Pami Gusti Allah aya teh dikitukeun, jung geus aya kitu mah. Mun di pangeran ku kami mah jung, larian pangeran santi kami. Da moal ayanya, moal aya pangeran santi Gusti Allah. Nya maksud teh pangeran santi teh anu santi Gusti Allah teh pangeran anu bisa segala rupina gitu anu maha kuasa mana da loba geuna yang disebut pangeran-pangeran pangeran disebut pangeran anu geuna tetep pangeran-pangeran di dunia mah lajarang namina pangeran-pangeran tetep mah tiasa nanaon nya teh teh tos kartu jadeun kade urang jadi hartosna eta hadis teh orang sok sing rido karena kata tasbih Allah. Yuk bagian orang teh, yuk bagian orang teh. Hayu ulah naon, ulah kudu nama itu bagian orang teh ulah kitu wae. Jadi nama mana orang teh ulah aya perasaan, ah kudu nama itu bagian orang teh. Komo nepi ka nyebatkeun naon, mun pahiling mah Gusti Allah ah ulah ulah juga kitu nya. Geus aya bahasa Gusti Allah pahili cenah mun masihkeun teh imah kudu nama ka urang cenah eta teh. Da urang mah kudu nama meunang motor atawa naon. Kalah menang naon tar lain gitu. Teteh. Kaduana urang kada sing sabar nalika ditampuna tiba ku musibah naon wae balai naon wae sok. Baik balai dunia napi balai akhirat urang sok sing sabar. Itu sebab
Allah dah mantep begitu saja kajami mu'min kecuali kucara dicoba lah akannya dicoba agen ulah nyangka anjun gitu karena ayan anjun teh bakal naik derajat keimanan tanpa dicoba heula. Betul. Ningkatna iman seorang teh panan layak untuk diuji kenaonana teh kelayakan teh aya uji kelayakan kan. Layak tuh orang teh naik derajat keimanan orang. Nalika dipaca cobi ah ngaburutu keneh teh sabar keneh ah teu pantes disebut naon imanna tinggi derajatna naik itu pantes. Naikkan derajat naik pantas naik mah nyata nalika di pasian cecobi Allah teh siap nerima na sabar ta itu. Terus orang kedah syukur kana rofi anu fardos difasihkeun ku si Allah ka urang dunya bima kusama. Kana nikmat dipasihkeun ku Allah orang kedah tiasa tasakurna. Gitu nyata ku cara urang kumaha tasakur teh? Pertama orang kedah dikeun munim nya syukur teh nyata orang pertama kedah dikrum munim kedah emut kanu masihan nikmat saha Gusti Allah teh kamari atuh tibaeun nya diuningakeun syukur udah dikedah dikrum munim sok sing emut orang ku cara orang ngucapkeun alhamdulillah ku cara muji mantenan pas masihan nikmat. Kaduana kedah naon orang teh sorpun ni'am nya kedah nasorupkeun eta kanikmatan pimayardo nya dina perkara anu dipikarido ku Gusti Allah. Katilu hibdun ni'am syukur teh nyata orang kedah tiasa ngajaga kanikmatan gitu sok hibdun hiji dikul mun'im kedua sorpun ni'am pimayardo Allah katilu ngapi mayar dua munim katilu di kron hibdun ni'am ya hib ngajaga karena kanima kanimatan lain cekap kusyukur alhamdulillah tapi tadi angin karena nanur di pikarido kusti Allah gunakan menahan pikarido kusti Allah sekarang orang teras kedang aja ngajaga karena itu pemberian dari si Allah. Salajengna qauluhu aina tatah eta rido aina zuhud. Qauluhu dawuhan ulama az-zuhud zuhud da. Huwa ritu zuhud teh alla yakuna bima fi aidin nas awsa. Ka awsa ko minhu bima indallah. Alayakuna yen teu kabuktosan hiji jalmi bima kana perkara fi aidinnas dina tangan jalmi awasako eta langkung dihandalkeun dipercaya minhu ti itu jami bima indallah tibatan perkara nu aya di Gusti Allah. Nah ulangi alayaku huwa ari juhud teh ya alayakuna eta yen teu kabuktosan jalmi bima fi aidinas kana perkara nu aya di tangan jalmi awsa ko eta langkung diper naon diandalkan dipercaya minhu ti itu jalmi bima indallah tibatan dina perkara anu aya dina milik Allah. Yartosna kieu innalika jahiji jami ngaraos pamiteama non wae nu aya dimiliku batur sanis hiji hal anu lebih menjanjikeun atanapin lebih dipercaya diandalkeun
daripada nu aya di sisi Gusti Allah. Tah teh jami teh juhud nu kitu teh. Jadi juhud teh kitu, Bu. Jadi artinya mah juhud mah tos lah. Jadi merasa bahwa naon nu aya di Allah eta langkung diandalkeun daripada nu aya di batur, di batur ya, di api dinas dina tangan jalmi gitu. Nya di tangan jalmi lah, di tangan jalmi. Nya dina diri urang tapi dina diri batur gitu. Jadi lebih meyakinkan gitu, mengandalkan apa yang ada di tangan Allah daripada aya nu di tangan jalmi. Baiknya dirina tapi dinusanesna gitu. Nah, tangan jalmi terutami dina nu aya dina diri batur. Terkadang orang kan justru perasaan manah orang teh asal lebih naonnya lebih menganggap bahwa naon anu aya di dunia ialah utama. Boh dipilihku batur tanapi ku sawae. Terkadang etan menjanjikeun teh padahal justru urang mah kudu yakin karena nurupi anu aya di Gusti Allah. Gitu. Sebab anu aya di nu batur mah dina diri jami mah mungkin saja eta bakal lenyap gitu, bakal hilang. Tapi anu aya dina diri Allah mah eta mah moal naon mayapna. Aya mayap teh moal naon? Moal hilang moal di diri Allah. Walaisa juhdu sareng sanes namina juhud teh huwa tarakul halali ngantunkeun pahalalan wa ido atul mali sareng memorakeun kana harta. Awak jadi dan disebut juhud teh lain jami anu ngantunkeun kana hakahal pahalalan sinareng ngamolaran sebenarnya ngamolarekeun atau napi nyanyiakeun kana harta sanes. Tetep manehanna mah gaduh harta mah gitunya, gaduh harta mah. Tapi eta hartana teu leuwih diandalkeun daripada nu aya di Gusti Allah. Tetep anu ngandalkeun aya nu di Gusti Allah we kitu. Nyeuteun nu aya dina dirina mah eta mah da bisa hilang, mungkin bisa lain jadi milikna. Tapi nu aya di Gusti Allah justru eta anu di dinaon. Nu leuwih diharapkeun atawa napi nu leuwih diandalkeun teh eta disebut juhud teh. Tarangnya urang mah terkadang hayuh we urang mah lebih mengandalkeun wayahna diri urang, diri batur kitu. Teu percanten nu aya di diri di Gusti Allah, di Gusti Allah kitu. Sab nu diri aya di Gusti Allah mah bisa turun kapan naon. Kapan saja terkadang orang nalika leres priyogi Allah nurunkeun. Nalika teu priyogi teu aya, tapi nalika nu diri batur mah bisa saja oleh nalika orang priyogi tapi teu turun-turun wae aya kitu. Geun lah aya si anu ieu, geun lah si anu. Tapi terkadang orang tara geun da aya Gusti Allah tah. Jama anu sapertos kitu mah kitu. Jama anu geun ada aya aya Allah ieu tanya teh. Jami anu naon anu aya juhud gitu. Jadi hartosna leuwih mengandalkan apa yang ada dalam diri Allah daripada nu aya dina diri manusia. Sareng maksad juhud teh kade sanes ngantunkeun pahalalan atanapi nganyia-nyiakeun harta anu dimiliki anu katampi ah da urang mah juhud geun we harta mantep teu kitu. Tapi tetap eta harta digunakeun kanggo rares diangenaon ke akhiratun gitu, kanggo bekal ke akhiratun. Eta namina juhud. Kalau dina hadis aya wafil hadisi sanina hiji hadis eta tetep dina hiji hadis diuningakeun man sing sajami sarahu anu ngaros bingah hupikeun itu jamaah sanama man sarahu teh si saja anu mikaresep mikahoyong ya menginginkan mansarohu tetap kesana begitu. Sabhu didinya tak ada nangke sahabat salajengna. Sabda kanyi Rasul Sallallahu Alaihi Wasallam di lapan mansarohu. Eta huruf ha nate domir anu kembali deui karena lapan man berarti mansarohu teh cicah jami anu mikaresep mikahoyong. Mikahoyong naon ayakuna kabuktosan gitu. Yen itu jami teh
akromanasi pangmulya mulyana jami payatakillah, maka sok eta jami teh kedah takwa ka Gusti Allah gitu. Inna akromakum indallahi atqakum, mangi pangmulya mulyana di sisi Allah mah mungguhin Gusti Allah Ta'ala nya eta pang takwa takwa nah maka pamijami hoyong mulya itu pang di hadapan jami utawa di hadapan Allah maka sakata jami kedah naon kedah takwa ka Gusti Allah mangi nu nga ngejantenkeun ukuran kemuliaan seseorang teh nyaeta ditingali tina katakwaan eta jami. Semakin takwa eta jami, semakin mulia eta jami baik di hadapan Allah tetapi nya di hadapan jami. Sekalipun di hadapan jami itu tidak dianggap naon mulia gitu. Ada hirup nama teu aya pujieun nya, teu aya uluh-uluheun kitu we, tapi Gusti eta ibadahna, akhlakna. Ah, ikatnya itu justru eta disebut mulia di hadapan Allah Ta'ala gitu nya. Inna akramakum indallahi atqakum. Terus aya deui kadua sisa jami anu mikarasa, wa man sarrahu ayyakuna aqwan nasi. Oh. Sisa jami anu mikahoyo. Dirina janten jami anu pangkuat-kuatna jami. Oh. Kumaha carana? Nah kedah fitness, nah kedah latihan tinju, boxer, kedah latihan silat yang disebut pangkuat-kuatan teh, kedah latihan lari, kedah latihan renang disebut kuat teh, kedah gaduh ajian, kedah gaduh naon, kedah gaduh jurus atau napi naon, kajak apa nggak bisa, sanis. Di dia diterang, jami anu hoyong pangkuat-kuat naon jami mah sok. Fal yatawakkal alallah. Sok eta jami kedah tawakal ka Gusti Allah. Nya tawakal ka Gusti Allah. Sebab aya jami teh wah para bere gigi atuh napi naon nya. Awakna wah jangkung badag kitu nya tanagana kuat. Tapi nalika di fasihan hiji naon? Hiji ka cecobi atuh napi hiji masalah. Terkadang PSME rata napi komodoi nalika usahana teu naon teu sukses nah, tetap ai jami anu kuat mah gitu. Jami anu selalu dipasrah sagarupina nalika tos usaha dipasrahkeun ka Gusti Allah gitu. Jami anu tawakal kamari teh diutengkeun nya tawakal mah kedah sapertoskeun naon manuk teh nya tawakal gitu ya kedah sapertoskeun manuk yani manuk kumaha sok ini isuk-isuk kempleng uih pas sore kumaha gua kesian gitu ya tersebut tawakal sama gitu. Jadi kedah ya usaha terakhir wa man sarrahu ayyakun agnan nas fa yakum bima fi yadillah ausak min ausak minhu bima fi yadih tu sing sajami anu mikahoyong janten jami anu pangbeunghar-beungharna jalmi maka eta jalmi teh kedah ngagaduhan sikap bahwa naon nu aya di Allah langkung diandalkeun daripada nu aya di jalmi. Nah, tapi dina diri dirina kitu. Ulah pada ayeuna urang gaduh sagala rupi kitu nya. Tapi tetap eta jami moal disebat beunghar mungguhing Gusti Allah. Pami eta jami mung saukur ngandalkeun nu aya dina milik manehanana. Lagi terkadang justru geningan milik manehna teh terjadi kekuatan pikeun dirina. Tapi nalika naon rupian wae di Allah lebih diandalkeun ku manehna, ta eta jami nu pang beunghar-beungharna teh eta. Agnana sae eta jami pang beunghar-beungharna jami teh nyaeta nalika naon aya di Gusti Allah lebih diandalkeun daripada naon aya dina diri dirina. Komodin nu aya diri ba diri batur dina dirina ge ah urang mah syukur bobo naon ieu mah syukur titipan mun saukur naon
Kegaduhan orang mah teu tiasa jangan jamin bahwa ieu tiasa nyulungan, tiasa nyelamatkeun, tiasa naon. Tetap kuring mah yakin Gusti Allah nu bakal nyelamatkeun abdi mah kitu. Da teu salit geuningan jawab teh bro di juru bro di panto ngalayan di tengah imahnya. Tapi eta naon hartana teu bisa nulungan dirina. Nalika ayeuna kenging suatu masalah di penjara sugan putra putrina sugan dulur-dulurna sugan hartana tiasa naon ngabebaskeun komo dipasian panyawat geuningannya mobil nu sakitu mewahna bumi nu sakitu mewahna tetep tiasa ngarengkot dina roda gitu kan nya dina ngabarbagi dina hukur dipan atawa napi naon tah eta tetep jami anu yang kasebat pang ngerasa hoyong dirina pang beunghar baheula jami masuk jadikeun naon rupi nu aya di Gusti Allah langkung diandalkeun ku eta jami daripada nu aya dina diri diri maneh na kitu teras tatu Pakolu maka dawan kanjeng Rasul min mansarrohu lapan mansarrohu biha il domir kuha domir manahu etate ari mana nama man ahabba sing sajami anu mikaho mikaho yang terapi mikara mikara sab kama kolahu Sayyid Ahmad Dahlan sakumah anu di jariskan ku ima aku Sayyid Ahmad Dahlan teras wapi mutasor min hajil abidin sarang dina kitab ringkasan min hajil abidin karangan Imam Ghazalinya ruwiya diriwayatkeun rokatani ari dua rokaat min rojulin anu sumpingna tijami alimin anu berilmu zahidin anu zuhud naon kolbuhu manahna itu si jami itu si rojul khairun eta langkung sae wahabu sarang langkung dipika cinta ilallahi mugusi Allah ta'ala barimahul Allah min ibadatil mutabidina tibatan ibadah jamin usuk ibadah ila akhiri dahri abadan wasarmadan tuh dugika akhir zaman salawasna kalawan salawasna jadi serdina kitab minul abidin mahalina ringkasan kitab minul abidin karangan Imam Ghazali bahwa justru dua rokaat anu dilakukan ku jami anu gaduh ilmu berarti tetap jaminya kedah terang karena ilmuna eta sholat dua rokaat ya muntema eta sholat dua rokaat eta sholat sunat tak apa bahwa itu sholat sunat naonnya sesuai sarang naona syarat rukuna sesuai sarang waktuna ayo dua rokaatna dina waktu anu diharamkeun mah terjadi patokan. Mak, jadi dua rakaat anu yang dilakukan ku jami anu tahu karena carana eta ngelakukan minimal dua rakaat eta. Sinar yang mana misalnya sinar. Bari aya dina diri nage dina mana nate ngagaduan sifat yuhud lebih mengandalkan anu aya dina diri Gusti Allah daripada dina diri nage yang diri ba orang lain. Tah eta teh dipandang ku menumutkeun Gusti Allah mah langkung saya sareng langkung dipika cinta tibatan ibadahna jami anu sok ibadah sepanjang ta sepanjang tahun sepanjang masa anu teu aya dina dirina teu aya sifat juhudan kitu nah ari ibadahna tetep make ilmu make juhud mah tetep jadi di perbandingan eta teh kade nya perbandingan pikeun jeung jami anunya jami anu gaduh ilmu cenah anu geja anu juhud di ibadahna teh langkung sae tibatan ibadah jami anu teu ngagaduhan ilmunya teu ngagaduhan juhud walaupun eta ibadahna sepanjang naon sepanjang waktu utamina tah juhudna juhudna utamina da mentak teh jami ibadah salamina ge berarti gaduh naonna gaduh ilmuna ngan dimungkinkan eta jami teh dibarengan ku sikap juhud walaupun eta ibadah sepanjang masa sepanjang tahun ya kirang saya gitu dihanapun saya na sinareng kasayan ibadah dua rakaat najami anu ibadahna dua rakaat walaupun tapi dibarengan ku sikap yuhud gitu tetap eta ge saya nya
ibadah jami anu sok ibadah anu sepanjang tahun saya eta teh ngan langkung saya nu dua rakaat bari naon aya elmuan sinareng juhud komodoi atau eta lamun teh jami anu geuri amun sareng juhud ibadahna teras terasan eta mah langkung naon langkung saya eta mah nya. Wakoluhu atau batu sarang dari dauhan musonib kayaknya ulama tentang tobat walaha eta tetep kan dipain atasnya sebagian ulama nu dina sate asana mengingatkan tentang tobat atas nanti ini ditambihan perkawis tobat teh awas laha swalaha sarang eta tetep pikeun itu tobat salah satu arkanin ayat ari tilu rukun. Jadi hartosna tobatnya ngagaduhan tilu rukun. Atanapi dalam bahasa orang mah disebutnya syarat tobatnya ari syarat tobat. Tadi dia mah bahasa teh muca di Syarih Imam Nawawi bahasa teh rukun. Al awalu ari nu kahijina al iklau anidanbi nyaeta nyabut tina dosa. Ai nyabut tina dosa sarana teh naon? Micun ya ngajauhkeun dirina tina dosa anu pernah dilakukeun eta maka palayasihu dia gitu palayasihu maka teu sah naon taubul taubatul mikasi mukasinya taubatna jami anu sok nagih iyalah pemungut naon sih teh pungli kawas pungli terang pungli, pungli teh naon tukang mungut liar teh ya, pungutan liar anu sok nagihan pajak tanpa naon, tanpa prosedur atau nabi tanpa lah di luar naon, di luar prosedur, pungli. Teu sah tobatna jalmi anu sok pungli. Bahasana teh ibu kas teh jalmi anu sok mukut ieu ngambil pajak secara liar, secara tidak ieu. Teu sesuai sareng ieu aturan. Pungli masalah upamana illa ida akla anil muksi sendiri itu nalika kecuali eta jami teh miceun tina naonna pungli na aya jami anu pada mun teh pungli ah bima bari tobat tapi pungli na terus kita eta teh teu sah kitu teh nya abi mah tobat lah abi mah pungli moal moal pungli eta teh masih kene pungli eta teh. Jadi cara teh heureunan pungli nah gitu. Wasani anadamu ala fi'liha sareng kadua na rukun salat tobat teh atanapi salat tobat teh kada aya perasaan nyesel menyesal ya. Menyesal ala fi'liha karena migawena itu do dosa liwajillahi karena Allah jadi maksudnya jilamnya itu kadang-kadang harus ayah kecewa atau napi nyesel kaduhung terus ceroboh ngelakukan dosa tapi perasaan etatnya dengan rasa kunaon karena Allah gitu, kedah karena Allah. Alafi ali wajhilah itana karena Allah. Maka pala tasihu maka teu sah. Naon taubatuman tobatna jami lam yamdamu alam yandam anun teu ngaraos naon? Na diam yandumu ya, yandum. Lam yandum anu teu ngaraos naon? Nyesel awna dama li gori wajhilah. Hata nampi nyesel namun lain karena Allah jadi ulangi teu sah kan tadi teh syarat anu kadua rukun kadua teh urang kedah ngaraos nyesel kupada ceroboh ngelakukan hiji dosa tapi nyesel teh karena Allah maka teu sah tobatna jalmi ya, pamit teu dibarengan naon ku rasa menyesal atanapi nyesel nyesel nama ngan li gori wajhillah
tapi lain karena Allah nyesel nate seperti kumaha karena dama seperti jaman naon nyesel li ajri musibatin hasolat lahu kucaba ayana musibah anu kena kadirina. Jadi nyesel nate ku musibah na. Contoh kio abi mah tobat mau acarekeun ka batur tuh geuningan dicarekeun ka batur teh disiksa batal kayak kieu nya mode aya jami anu naon maling kuna ku naon kapergo atawa napi kapernak ku masa disiksa ku masa teh abi mah tobat mau asa ka deui maling geuning tuh nyeri disiksa ku jami teh tah kan cik aing nyeselna ku sabenaun eta ku sabe disiksa na. Lain ku padah karena Allah ceroboh ngelakuin eta dosa maling. Eta kayak nuk itu. Jadi lain nyesa karena Allah, eta lain nyesa karena dosana, tapi nyesa karena disiksa. Ada si gana lah menetak eta nu siksa mah eta jalan kita mau naon? Mau tobat, mau ngerenan. Kemudian ah, kemangan, kumacarana supaya naon, supaya dosa tebenang, gua jamin. Kayak biasa nengan naon, nengan cara. Gitu. Gitu. Tapi di Indonesia mah gini di pemimpin Indonesia nya Indonesia mah naon nyesel nanti kau pada ngasih siksa gini ya pada jadi naon bangkrut kakara gini ya tobat mohon maaf gitu nya tuh itu karena Allah nah teh teh jadi di Indonesia mah gitu elem film teh kena arapal mah dan mohon maaf ya. Terakhir katilu wasalisu ajmu ala ala yang udah ilamis liha abadan katiluna syarat tobat rukun tobat teh ngajam. Ngajam teh maksudna naon? Bertekad. Tuh. Karena yen moal mengulang kembali karena eta dosa anu pernah dilakukan salawasna. Maka dosa tu paya sihu. Maka dosa tobat uman tobatna hiji jama malam ya jam anu teu ngajam teh jama ala adam uli karena teu mengulang nah jadi lamun jami tobat tapi itu aya maksud pikeun mau naon mau mengulang deui teh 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 sah tobat teh gitu jadi kudu aya sah insyaallah abi mah niat nekad tekad mau naon ngelakuin deui dosa eta teh moal gitu sarangnya kana dosa lagi moal ngelakuin dosa eta utamina dosa ieu moal gitu. Eta teh hada hainu tilu ieu teh ya ilam tatalak almasiata bil adami eta nu tilu rukun teh nya tilu syarat teh pamih henteu berhubungan sinareng ka maksiatan pada jami kumalamun berhubungan sareng jami fa in talaqat bihi tuh pamih teh mah eta tobatna tina dosa anu berhubungan sinareng jami mah kudah kumaha tuh falaha maka eta tetep pikeun eta kadoliman kamaksiatan oh fa in tatalaqat ya geunya fa in lam tatalaq lamun teh mah teu hubungan tadi teh nya yeuh nu atilu teh pamit teu hubungan ieu maksiat al maksiatu bil adami sareng kepada jami fa in talaqat pamit teh mah berhubungan ieu kamaksiatan teh bi sinareng pada jami falaha maka eta tetep pikeun eta kamaksiatan tobatna teh itu tobatna eta kamaksiatan anu hubungan sareng jalmi mah robiun aya anu sartun robiun syarat anu kaopa tina anu ti tilu tadi tilu jadi maksudna lain anu opat hungkul tapi nu tiluna canak tambahan nu kaopat nah, nu kaopat rodul dolamati ngembalikeun kadolimanana ila sohibiha anu ngagaduhan kadoliman eta maksudnya ngagaduhan kajami anu pernah didoliman ku urang. Contoh orang pernah ngambil barangna sok kembalikeun eta barangna kumada barangna kita teu aya ngagentosan teu naon teu mampu ah awat tahsil baroah sok tiasa orang ku cara naon tahsil baroah eta tahsil baroah teh nya eta nyuhunkeun kebebasan gitu menta kebebasan minhu teh eta jami tinu didolim tafsilan baik secara terperinci nyebutkeun naonna teh nyebutkeun kesalahanna teh la ijmalan kade hatanapi secara naon globalnya tafsilan la ijmalan itu nya baik secara rinci atau secara global
Ya maksudnya orang kada naon, kada wawartos ibu, ceuh hapunten abi teh. Kantos abi teh naon. Mun teh mangupat sok geus ngupat geuna bawa ceuh teh kantos dicariskeun sapatos kieu. Asana abi. Ya terus sesantainya. Abi teh kantos nyanak ieu ngan hapunten abi teh tiasa naon deui, teh abi teh tiasa ngagentosan deui. Margi abi nya nya tada aktif poin ge nyanak teh sanes kupadoh naon. Kupada abi hoyong-hoyong teh berarti tegaduh we abdi teh. Ayeuna abi kedah nguihkeun deui abi tegaduh. Manawi tiasa dinaon, dilubarkeun, diridokeun. Kana jami ge sok kieu teh kada. Ceuk, ku ceuk ngamkeunna ge abi matas naon? Tos binga ceuk. Keun sawios lah. Barang eta mah tugeun abi teh kagentosan kunu langkung-langkung kitu. Tah kan kitu. Kalau geung ieu mah aya eta jami terus terang yang kena punten ke orang terus oh tak ada ke orang kena punten tetiasa mengikuti di ampung kurang mau dihapunten selagi can naon mah can di gantian mah tau lah gitu orang kedani ngeli naon dao eta jam ini naon margina nyarak eta teh kumargi naon kumargi eta emang sama sekali teu naon te gaduh gitu dalam gaduh mah eta jam ini mual naon mual nyarak gitu. Gitu para ibu, para bapak sana tuhnya. Wah, cekaplah sajam lah kirang lima menit. Eta tobat teh gitu, tobatnya hiji kedah aya naon. Kurang niat kedah ngajauhkeun diri atau napi nyabut tina eta dosa sejauh-jauhna gitu nya. Ngajauhkeun diri tina eta dosa. Kaduana orang kedah ngarawas menyesal, kaduhung pernah ngelakukan eta dosa karena Allah lain karena pada orang kena musibah ku sabeta dosa tapi karena naon karena Allah nah gitu rek aya musibah anu akibat dosa orang rek teu aya ge orang tobat mah kada dilakukeun jadi tobat teh ulah nungguan naon ulah nungguan akibatnya musibah atau nepi akibat tina dosa nu kurang dilakukeun gitu. Darama terkadang sok itu wae urang mah nya. Tobat ka Gusti Allah terkadang urang lamun geus dikenaon disintreuk ka Gusti Allah kakara tobat urang meuni teh milare sih kana tobat teh sintreuk Gusti Allah teh pasihan teu damang pasihan teu jaliku pasihan lamun teh urang sok naon barangkali lamun teh urang galih sok bolos wae di pasihan labuh teh ngajileng tina bentengna teh kakara teh pa abi hapunten labuh ayeuna mah lain tobat nu kitu mah tobat teh kudu karena Allah ya. Katiluna urang kedah naon kedah ngajam bertekad moal mengulai kembali terakhir pami hubungan sinarang jami kepada jami mah sok urang kedah naon ngembalikeun deui anu pernah didolina pami urang teu tiasa ge urang kedah naon kedah balaka nyuhunkeun diridokeun tetapi dihalalkeun baik secara tapi tetapi secara global sok kitu poinan Bapak Ibu sadayana kartos hatur nuhun pamit kartos hatur nuhun ngaluhi pratosanana moga putus cenah kirangan sinten kalapatanana moga ageng tawakuna hadana Allah waikum ajmain wallahu a'lam bisawab wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Subhanakallahu wa bihamdika astaghfiruka wa atubu ilaik. Allahumma salli wa
nyari lah ini.